Sahur ajengan musannif Asy-Syaikh Al-Alim Al-Allamah Al-Habr Al-Bahr Al-Fahamah Al-Fadil Jainuddin bin Abdul Aziz bin Jainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i Al-Tusini Al-Malibari rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ba'si wal qadaril jalili wa jam'ina fi ma syarin fil khalaiku tashamu wal ba'si sarang kudu iman kana hudang tipa kuburan iya cabang iman nuka sabaraha anu kagen kagenep atos diuningakeun salajengna wal qadaril jalili sareng iman kana pamasti anu agung ieu cabang iman anu kasabaraha katujuh insyaallah ayeuna urang uningakeun janten cabang iman anu katujuhna iman kana qadar iman kana qodo sareng kana qodar upami dina rukun iman mah ieu teh iman anu kasabaraha rukun iman anu kageun anu kageuneup urang kedah iman kana papasten kana pamasti yen saena atanapi awon eta sadayana oge kepastian pamasti panangtosan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nyanaon ari kodo sareng kodar. Menurut sebahagian ulama, nu disebat kodo tenya eta panang tuan Allah. Sareng panguningana Allah di zaman ajali ka makhluk dina sate acan Allah ngadamel ka makhluk. Dina satu acan Allah ngadamel ka ieu makhluk, satu acan ngadamel langit bumi katut sadayana pangeusina, satu acan Allah ngadamel kana sagala gala Allah Subhanahu wa taala geus nangtukeun kana sagala rupa. Leres? Ieu kudu aya. Ieu mah kudu eueuh. Itu kudu dihanap. Ieu kudu di luhur. Ieu kudu di wetan. Itu kudu di kulon. Ieu mah kudu leutik. Itu mah kudu gede. Ieu mah kudu ipis. Itu mah kudu kandel. Ieu mah kudu pondok, itu mah kudu panjang. Ieu mah kudu pegang, itu mah kudu naon? Montok. Ieu mah kudu benghar, itu mah kudu miskin. Ieu mah kudu bodok, itu mah kudu pinter. Jeung sajabana, sagala-gala, sagala rupa, tos diuninga ku Allah. Pikituan pikieunana tos ditangtoskeun ku Allah Subhanahu wa taala sagala galana ta eta disebat naon qodo urang kedah naon iman tek bengek urang perkara nu geus bukti anu eukeur terjadi anu bakal terjadi eta sadayana teu terlepas tina panangtosan Allah Subhanahu wa taala eta sadayana geus ditangtoskeun ku Allah jauh sateuacan Allah ngadamel kana sagala rupa kana sagala gala
Lada setak. Orang kedah yakin, kedah iman. Tak ya, tak iman karena naon. Ko, kodok. Ya? Mohon. Allah subhanahu wa ta'ala tos nguninga di zaman ajali karena pikituun pikiyeun sakabeh mah. Allah subhanahu wa ta'ala di zaman ajali tos nangtoskeun ka ieu sakabeh makhluk itu ieuna kitu naona kieu kieuna sagala-galana sagala rupana sagala rupi rupina nya aya jeung eueuhna miskin jeung naona beunghareuna bodo jeung naona pinterna ponok atawa naona panjangna leutik atawa naona gedena ipis atana pinaona kandelna begang atana pinaona montokna lila atawa sakedeung sakedeungna sagala-gala makhluk nu geus terjadi anu eukeur terjadi anu bakal terjadi eukeur terjadina teh bakal terjadina teh geus terjadina teh eta sadayana atas panangtosan Allah subhanahu wa ta'ala di zaman ajal, ajali nu disebut naon. Ko, koto. Nya, mohon. Allah subhanahu wa ta'ala nangtosken nguninga bahwa tangkal kalapa te kudu ay, ayat lain kumaha. Ewut. Kudu jangkung lain naon penek kudu gede lain naon letik kudu bulet lain naon gepeng kudu montok lain naon begang leres tak mohon kudu panjang lain naon ponok kudu lila umurna lain naon sakeud sakeudeun kudu di kaler lain di mana di kidul kudu di luhur lain di mana di pasir lain di mana di legok leres naon teh tangkal kala tangkal kalapa taeta naon disebatna kodok. Eta disebatna naon? Kod. Kodok panguninga na Allah. Sareng panangtosan Allah. Ka makhluk. Di zaman ajali. Dina sateu acan Allah ngadamel. Ka sakabeh mah. Makhluk. Janten kodok mah. Ta'aluk tina iroda. Ta'aluk tina irodat na Allah. Tahsis panangtuan al panangtuan Allah didamel weta dinyatakeun dibuktikeun tangkal kalapa teh jadi kumaha aya lain kumaha eueuh tangkal kalapa didamelna gede lain naon leutik kandel lain naon ipis bulet lain naon gepeng montok lain naon jangkung lain naon penek luhur lain naon anak leres tak di luhur lain di mana di legok di kaler lain di mana di kidul jeng sagala galana tek tek bengek na taeta disebatna kodar leres janten kodar mah ngadamelna Allah ka ieu makhluk sesuai sareng panangtosan Allah kasahana ka makhlukna di zaman ajal sesuai sareng kodona Allah ta eta naon disebutna qadar leres leres kahartos kahartos di zaman ajali contoh
Allah tos nang toskeun bahwa teh yuyun teh dina poe Rebo jam 10 bakaragrag tina ranjang. Eta naon disebutna? Kodo. Leres teh. Nepi weh kana wancina cunduk kana waktu na datang kana naona mangsa mangsa na poe naon tea jam sabaraha tea teh yun teh ujug-ujug hayang naik naon pugureyod di kamari geus lila tadi naon teh dipake atuh puguh we gubrak rag-rag leres teh. Eta naon disebutna? Eta naon disebutna? Kodar. Kodar mah ta'aluk tina kudratna Allah. Kodar mah ngadamelna Allah kamah ka makhluk sesuai sareng kodona Allah, sareng anu geus ditangtoskeun ku saha ku Allah. Leres teh? Eta naon disebutna? Kodar. Tak urang wajib nekadkeun bahwa kodo sareng naon. Kodar. Saena atanapi naona. Awona. Eta sadayana ti Allah subhanahu wa ta'ala. Teu aya hubunganana ejeng ihtiar kasab urang. Semata-mata segala rupa ditantoskeun ku Allah. Nu disebut naon. Semata-mata segala rupa teh eta geus ditangtoskeun ku Allah nu disebut naon? Qodo. Segala rupa oge semata-mata didamel ku Allah Subhanahu wa taala nu disebut naon? Qodar. Kitu. Ngan qodar jeung kasab jeung ikhtiar pada umumna babarengan. Babarengan. Ngengket. Leres teh? Allah geus nangtoskeun bahwa teh yuyun teh poe naon tea jam sabaraha bakal kumaha. Kedaikan init kan aranya. Ucang angge weda korsi. Kedaikan init kan aranya. Kedaikan naik ranjang. Ucang angge weda korsi. Rag-rag tina ranjang wang. Rag-rag tina ranjang wang. Oh. Janten ayana kadar teh pada umumna. Babarengan wae jeung naon. Ihtiar jeung kasab. Kusabab geus ditangtoskeun bakara gerak tina ranjang tatadi eukeur ucang angge kana koresi teh ujug-ujug hayang we teh nyamperkeun kana ranjang naik we kana ranjang disebutna eta naon ihtiar usaha jadi we ragrag tina naon tina ranjang leres teh janten ayana kodar teh eta babarengan wae jeung naon? Ihtiar. Allah geus nangtoskeun bahwa Kang naon atuh? Kang Agus teh tadi porcieu mah ngaran Agus nya. Oh aya di nya. Kana Agus naon ieu mah sanes Agus porcieu. Bahwa Kang Agus teh kudu ragrag tina tangkal. Ada ai kalapa karunya nya ieu teuing jagung teuing. Tangkal kalapa nu penek we atuh nya. Dina jam 10 poe Rebo teh kudu ragrag tina tangkal kalapa. Allah geus nangtoskeun kitu. Eta disebutna naon? Qodo.
Leres tak? Eh, jam 10 teh poe rebo. Heeh, we, Kang Agus teh rag-rag tina naon tangkal kalap. Eta naon disebatna? Koda. Leres tak? Lamun Kang Agus henteu naik karena tanggal kalapa, rag-rag karena tanggal kalapa mah. Rag-rag tina tanggal kalapa mah. Oh, jadi ayana kodar jeung naon teh ihtiar babareng babarengna identik teu tiasa dipisahkeun nyengket. Leres teh? Leres teh? Jadi kade urang ulah nepi ka kieu. Ah da sagala rupa ge ti Allah geus ditangtoskeun ku Allah. Leres teh? Eueuh hubunganana. Nya sagala rupa jeung ikhtiar jeung kasabur urang. Eueuh hubunganana cager yeut jeung bodrek. Leres? Leres? Cicing cimek blek tungtung nama. Tah kade ulah nepi ka kieu. Janten pada umumna ieu sunnatullah min halqi li khalqihi, kabiasaan Allah kasahana ka makhlukna moal aya panas lamun eueuh naon seuneu. Leres ta? Moal wareg lamun teu naon dahar, moal seger lamun teu naon nginum, moal raheut lamun teu nyonyoonal peso, moal baseuh lamun teu dicap dicabak. Leres teh? Pada umumna kodar jeung naon ikhtiar teh babarengan. Talajum adi ianya. Adat kebiasaan biasana lamun aya musabab tangtu kudu aya naona sabab, sababna moal ujug-ujug aya haseup lamun eueuh naon seuneu kitu. Leres teh? Ngan urang kudu nekadkeun ieu mah sabab mangan saukur ngabarengan wungkul. Nya sagala-gala mah kumaha saha? Kumaha Allah sagala-gala? Kumaha Allah? Kumaha ditantoskeunana? Kumaha dinaona? Didamel? Didamelna. Urang mah sama-sama kali teu aya daya, teu aya upaya. Urang mah sama-sama kali henteu naon? Teu aktif. Itu janten nu aktif mah saha Allah. Ya. Jadi lain kumaha saha sagala rupa teh urang, tapi kumaha saha kumaha kumaha Allah urang mangan saukur usaha. Usaha yang terbaik sagala rupa nama kumaha saha kumaha kumaha Allah. Urang kedah rido usaha yang terbaik. Oge urang kedah rido kana naona hasilna kana setiap perkara nu geus dikodokeun ku saha ku Allah. Nya kana kodona sanes nu ditangtoskeunana sanes nu dikodokeunana, tapi kana kodona kana pamastina saha pamastina Allah. Ngan urang kudu yakin bahwa nu ditantoskeun ku Allah ka urang, nu didamel ku Allah ka urang, nu dipasihkeun ku Allah ka urang adalah yang terbaik anu paling cocok kanggo saha kanggo urang. Nya Allah nangtoskeun urang kitu atanapi kieu eta teh ngarupakeun rahmat Allah kasahana. Nyaah Allah kasahana. Kasahana ka makhluk, ka makhlukna nu matak Allah ngayakeun tangkal naon oge? Kalapa oge,
Leres tak? Urang bisa ngadaharna. Bisa nyieun wajib. Leres tak? Bisa ngaleut naon. Cai dawegan. Landong naon. Hanaang dahga. Lamun teu didamel tah kalapa kan moal. Leres tak? Mohon ku sabab didamel urang tiasa narik kana kamanfaatan nu kalintang pisan seueur seueurna. Ku sabab tangkal kalapa didamelna jangkung sehingga manfaatna seueur. Memang lamun dijieun tangkal kalapa penek seperti tangkal cikur, ngala tangkal kalapa teh meureun teu kudu naek heul. Naek heula. Nya. Teu kudu naek heula. Ngan edas urang moal boga tihang tangkal kala. Moal bisa nyieun bangunan tina tangkal kala. Kalapa. Loba kebon kalapa teh kudu dijaga. Dijagaan. Cacak-cacak jangkung loba nu naon. Komode inu penek meureun moal ngar. Ngari. Leres teh. Kusabab tangkal kalapa jangkung sehingga kemanfaatanana lila manjang. Leres teh? Anu penek matangkal cikur sabaraha bulan umurna oke ponok. Nya. Jangkung mah panjang deui lila deui naonana umur umurna oke conto kalintang pisan seueurna tina naon? Tangkal kalapa. Leres teh? Urang hayang amis teh kudu usaha heula. Kudu ngangsrot heula. Nepi ka dada teh rarud. Leres teh? Kudu naek heula ka luhur, kakara meunang naon? Meunang amis cai naon? Dawegan. Jadi sagala rupa teh di alam dunia mah memerlukeun usaha. Merlukeun perjuangan, merlukeun pengorbanan, merlukeun waktu jeung naon? Usaha. Leres teh? Sagala rupa teh teu instan. Teu langsung, teu ujug-ujug. Tapi memerlukeun naon? Usaha, merlukeun waktu, merlukeun tanaga, merlukeun perjuangan, memerlukeun pengorbanan teu ujug-ujug nginum cai naon. Dawegan, kudu narekel heula, kudu ngangsrod heula, kudu oseh-osehan kakarak ngeunah. Leres teh? Nya. Ujung-ujung cahian mata waseh-waseh anhelan dateng enak. Beda jeng capek hula. Leres tu. Tika adu belajar. Tika adu belajar TTJ ngangsrod. Naek naon. Gitu kakara. Hasil nete. Ngeunah nikmat eco pedo. Leres teh? Dah hasil tina perjuang, hasil tina usaha gitu. Nya. Jadi segala rupa perkara anu bukti, segala rupa perkara anu terjadi qadar Allah Subhanahu wa ta'ala eta teh ngarupakeun rahmat Allah kasahana ka makhlukna nya rahmat Allah ka makhlukna. Teu aya perkara anu mungkin anu langkung sae tibatan perkawis anu buktos ayeuna. Jadi eta teh sagala rupa makhluk teh panangtuan Allah ka makhluk teh geus disesuaikan. Eta teh kenging ngedesain Allah yang terbaik. Ku Allah soca disimpen di mana? Di luhur, di payun. Disimpen di luhur, di payun. Leres teh? Eta teh kenging ngedesain Allah yang terbaik. Rahmat Allah kasaha?
ka makhlukna. Hah? Nya. Memang lamun urang keur ditajong teu sadar leres basa-basaan teu dasar cokor teu naonan teu panonan padahal lamun panon dina suku ripuh teu ripuh ripuh usum hujan teh wah barabe tiasa nganggo sapatu mah nganggo sapatu euy kedah sapatu naon kaca tiasa ninggal jauh moal lamun panon dina suku tiasa ninggal jauh moal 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 tiasa memandang jauh ke depan cacak-cacak disimpen di luhur oge okay? Ningali teh urang kadang-kadang sok eulegegan ka luhur ning. Leres teh? Ah, kurang ieu kurang naon lu? Kurang luhur. Naik pan. Hese naik nepi ka oseh-osehan. Nepi ka katatang koteteng neangan naon? Neangan taraje. Da hayang ningali jauh, hayang jelas naon? Ningali cacak-cacak socak disimpen ku Allah di mana? Di luhur asa kurang naon ya asa kurang luhur leres tak jadi segala rupa teh eta kenging ngedesain Allah yang terbaik irung disimpen di luhur nahan dapeun naon soca rahmatan lil alamin Allah nya ah kasahana ka makhlukna teu ditadan di mana dina bujur. Gampang, Allah nyian irung teh lain dina naon. Lain dina pamente tapi dina naon. Bujur, leres ta? Angan lamun ditenan dina bujur mana teh riweuhna. Kapuak teh unggal naon. Unggal hitut meureun. Cacak-cacak jauh dina bujur oge lamun bobos teh sok dinaonan irung teh. Ditutupan, dipengpekan. Hata. Irung urang teh ditongengkeun. Nojo na teh ka mana? Ka handap, teu ka mana? Ka luhurnya Allah kasahana. Ka makhlukna. Beureun lamun ibak teh lamun irung ka luhur menyuritina. Aduh. Hujan kudu ditutupan. Leres ta? Barabe. Barabe riweuh. Riwa. Otak orang kedah ridho, kedah naon syuk, kedah syukur, kedah syukur, kedah seueur syukurna. Sagala rupa nu tos ditangtoskeun ku Allah ka urang. Segala rupa perkara nutos didama ku Allah dizaha diurang eta teh yang terbaik anu paling cocok kanggo saha anu paling cocok kanggo kanggo urang nya matak panon teu digigir oge okay. Matak panon teu ditukang oge okay. Leres ta matak panon teu luhureun sirah oge okay. Amun panon luhureun sirah beureun kos keuyeup leumpang teh kagigir. Ka tukang atret, leres teh? Lamun panon di belah mana? Belah tukang. Mun panon di belah gigir. Ceuli mah digigir oge da ceuli mah bisa. Ka kabeh, ti katuhu, ti kenca, ti luhur, ti handap, ti hareup, ti naon? Ti tukang katangkep ku naon? Ku ceuli. Beda jeung panon, panon mah naon ka mana wungkul? Ka hareup wungkul, matak panon mah di mana? Di hareup. Leres. Leres da? Heeh, kenging nyesuaikeun saha ye? Kenging menyesuaikeun Allah yang terbaik anu sakedana anu paling pantes ku Allah di dinya. Nu paling pantes kitu. Leres. Tong seueur naon? Protes. Tong seueur protes. Kadang kedah ridho, kedah naon? Syukur alhamdulillah numatakan. Lamun urang tadabur
tadabur, ngemut-ngemut ka ieu alam, ka ieu naon mah makhluk, maka bakal nimbulkeun yakin urang kasaha kal Allah, tambih yakin urang kasaha. Upami urang ngemutkeun kana paparin ti saha ti Allah, maka bakal nimbulkeun syukur urang.